si papa itu minta wayah kieu menta geura. Aduh, aing mah engke peuting atuh peuting. Emangnya teu meunang wayah kieu? Lain teu meunang eta barudak masih aya kene. Masih sesarengan di acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cesplang. Kang Dedi di dieu masih nyarengan sareng Neng Ici nya. Dugi ka tabuh 16:30. Nemete parantos ku urang sami-sami didangukeun. Aya lagu Peuyeum Bandung, aya lagu Mumun sareng Sangsara nu mawa nikmat ti Ibu Cici Cangkurileung. Sumangga wagi sadayana diantos teleponna di 8 6 1 8 4 1 2. Kakek ka Bapak Haji Eman wilujeng siang, wilujeng ngadangukeun. Pak Yanto oge wilujeng siang, wilujeng ngadangukeun Pak Yanto. Oge teh hilap kakek ka Mama Yati, Mama Eti, kamarana ieu nya. Mama Warsi. Ah, oh, ieu mah telepon tenang teh telepon. Akeun we Mama Warsi mah kan kitu kadang ge janjina teh geura. Heeh, ari tungguan ku Ici, diajak gelut. Nah, segala diajak gelut segala. Heeh, Mama Warsi mah elek ngajak neangan duren jeung abdi. Neangan duren di mana? Oh, di Tangkalan atuh, Kang. Eta mah duren asli atuh, lain duda keren. Deui Mama Warsi menangan durena duda keren. Eh abdi mah durena duren montong, Kang. Montong naon? Montong ku batur. Aduh, kayak kabar bisa deh nanya. Ici masuk aya-aya wae. Ah, abdi mah daripada eueuh Kang mendingan aya-aya. Tah keringannya Kang Eka Aba Asep anu aya di mana teh sih? Ah, Aba Asep teh tadi ya, masih di Kranji, Kang. Tah di Kranji di Kampung 2 eta teh. Eta kampung cimah bela 2 wae nya, Kang. Irah eta 3 opatna. Da atuh ngaranna geus Kampung 2, cing ngaranna ge moal diganti. Ah, moal digantinya. Sugan we diganti jadi Kampung 3 atau Kampung Raya 3. Kang Eka Bunda Eti Rustam, oge Kang Eka sa Abah Kiki naik di Bogor. Lujeng sonten lujeng ngadangukeun. Oge teh hilap Kang Eka Mama Hulan, Pak Jamhari, Kang Amsori naik di Karawang. Kumaha kabarna Damang? Cik nama Damang, Kang. Alhamdulillah gitu mah nya. Lujeng we nya. Lujeng naon, Kang? Lujeng ngadangukeun atuh, Ci. Oh, nya, lujeng ngadangukeun nya. Alhamdulillah panas cuacana nya, Kang nya. Nya panas ieu teh. Abi mun kapanasan teh sok sieun, Kang. Abet sieun. Mun abis kapanasan sok jadi asin. Nah, kapanasan jadi asin. Abisin digoreng. Wah, mana cuma digoreng atuh. Paling gimana mah goreng patut. Tah eta, Kang. Eh, goreng patut mah geus tadina, Kang. Tapi batur mah nganggap kami mah geulis cenah, Kang, abi teh. Udah bekas ratu kabaya itu. Ratu kabaya kumaha? Ratu kabaya, ratu katutupan kabaya, Kang. Ratu katutupan kabaya. Ratu nu aya di tutupan kabaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Mama Yati kumaha Damang? Alhamdulillah pangito aya hibar. Mama Yati nuju naon Mama Yati? Nuju nang karak. Nang karak baheuhai. Oh, balik ngabahul kainya. Aduh, mending rawos gitu etamanya. Kade nu lebet ah. Ulah atuh. Enya ulah eta kayak kade eta teh bilih nu lebet, angin, angin. Oh, Yati hayang ngadangkeun lagu naon? Papacangan, ah papacangan, nah nggak sok dikitu-kitu. Papacangan. Papacangan, eh ya tersebut gitu, tapi yos-wios, atuh namina ge jalmi. Salah mama tadi, ayah mama nentinya. Mama nenti, ayah terus ngehaluan. Naon tuh? Sangsara bawa nikmat ya, atuh sangsara, nyenak nikmat ya teh. Sama sangsara oge da nikmat. Oh, nikmat niraos teh mah.
Si Gana mah hayang sangsara terus enikmatnya. Padahal mantong. Mana we monitor kan Haji Eman. Haji Eman, mun. Tadi ada Ibu Jureni. Heeh. Terus. Bang Ahmad. Bang Ahmad, mohon Jatinegara. Naik atuh Bang Ahmad. Bang Ahmad naik, Bang. Ayo, Bang. Pak Asep, mohon di Kampung 2. Abah Kiki, Abah Kiki di Bogor. Abah Kiki di Bogor nate Cipaku. Oh, Cipaku nya. Ah, sanes Cipalu. Cipaku. Oh, jadi mun aya palu di Paku eta teh. Mun teras. Kangge Bapak Jamhari. Pak Jamhari cereng mah wulan. Mohon teras. Teras. Ibu Eti Rustam nya. Ibu Eti Rustam mohon. Ciracas. Piye kabare? Ah, orang Padang. Baak ka Banyo. Onde mande. Onde mande. Lalamo da basuo di kanang kudo. Kang Ibu Sunarti. Heeh, teras. Teras. Kang Dahlan. Kang Dahlan. Anu bawel. Anu bawel eta teh duka can-can lebet-lebet eta teh nya tuh men. Sakali lebet 3 kali. Dah 3 kali. Resep anjeunna mah da. Mama Warsi. Heeh, oh, Mama Warsi ka mana tuh naik sok geura? Hayang dinaikkan wae ya. Terus Mama tadi teh Mama Asmiati nya. Mama Asmiati leres. Mohon Ibu Titi Dewi. Sarang padeh anu di mana? Semut di Pasar Semut. Oh, itu Ning Sugiyarti. Oh, Ning Sugiyarti. Nuhun Ning Sugiyarti. Sarang Mama ieu naon deh? Mama anu mana Mama Wulan, Mama Mama Wulan. Oh, itu Ma, Bayani. Oh iya, Bayani Pancoran. Bayani Pancoran, mohon. Sugeng Sigiang, Sugeng Dalu, Sugeng Leye-leye. Tos sakit wae. Sakit wae sok ngahaluangna kumaha ieu teh? Pacangan ya. Papacangan lah. Papacangan, papacangan. Jangan marahin Mama. Syukurin tiris saya nungusapan boro-boro nungusapan karunyanya takapun abdi sokunga emut waktu papacengan aleh ngalamun wae. Entong silih kade. Silih rangkul hanepi. Ah, jadi itu masih gak nama. Hati rapuh tutunggulan. Jadi pinuk pangharapan. Nanya segala selinya lama. Papacangan bagjana lain lumayan. Kapan abdi gaduh suang kang didi kosmu anu bagus. Ah, gitu. Ku naon kadi pangkokan. Aduh, naon nantinya. Kapan abdi keur baluang Abah Kiki anu bager. Ku naon kadi longokan. Ku naon eta teh dilongokan. Sabun ketigantung
Mama nanti anu bagi. Mama nanti. Dibantu kantun salin. Gereget abdi di kantun Kang Dedi Dayi anu bagi. Semohon. Di kantun bakti nyerina. Allah. Atos. Sami-sami. Atuh nuhun Mama Yati, atuh nuhun pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atuh nuhun kangge Mama Nenti, haleuangna papa cangan pacaran. Mangga di atos di telepon di 08 1 8 4 7 2. Mohon di pengkeren papa cangan. Nah, papa cangan. Papa cangan ya, Pak. Cangan ayeuna, Pak. Engke we, engke peuting. Naon sih peuting teh? Si papa itu menta. Itu wayah kieu menta geura. Aduh, aing mah engke peuting atuh peuting. Emangnya teu meunang wayah kieu? Lain teu meunang eta barudak masih aya keneh. Masih can sare.